Cipanon lengan musapan dada anak na bangun dulu. Kuman kama ditutup bangunan resbet asa nyerep kana hati kejadian tu. Yakin aina omai orok teulu ngadengi kolot namin. Koreang lupa urang susah. Painan mencari dengungi kana tu si garamilu susah ka urang luaan. Cuk manggana bari letu. Nya kamu matak sing aki-aki aina majeng tibatan mikiran ka susah mah. Nain urang mikiran pingaranin budak. Naon pingaranin anak ya budak teh. Gusmali atawa acan. Diimai mengkolkin obrolan anak. Atu manggana genyek siri.
Asa diingetan ku pamajikan anak memang manehna keur mikiran hal eta. Mun bae tadi teh kaganggu ku datang ngaburati anu nagi. Bener mah hayu ayeuna mah urang mikiran pingaranin anak urang. Kajadian nu tadi mah urang anggap eueuh we. Syukur atuh Kang saha ngaranna budak teh. Cil mah mun imah satuju kitu ge nya. Ya budak urang bere ngaranna Sariti. Tak itu we kahayang akang mah kumaha satuju atawa henteu mah. Cek mangganda dari anak panon molofok kabi imah. Sariti alus juga namanya kan satuju kuring oge. Kembali datuk kudu ribut perkara ngaramah kuring narek nurutkin kahayang akang we Kang Dana. Pokoknya mah asal budakna salamat mulus rahayu berkah salamat. Ulah aya pancabaya. Sing de milikna, sing jauh balai, sing tepi kana rezekina. Sing kadang rezekina, sing manfaat kana dirina. Tah kitu penting nama. Cek diimai bari marah mai manehna bungah ngadengin ngaran anakna. Oh, bener memang teu kudu rewe mikiran ngaran anakna. Asal ulah pilih pahili jeung batur we dari nu sebut si jelema mah. Asa kurang beres, jeung deui memang bener. Anak urang teh sing jauh balai, sing tepi rejekina. Sarta kadahar ku dirina, rejeki teh ulah ngan parek unggul. Ulah ngan ukur deket ku rejeki, tapi ku nepi kap-kapi mili. Lantaran rejeki ge daya hartina, ari ngandeukeut ku unggul mah sabab moal karasa manfaatna. Syukur ari maneh satuju mamay. Ayeuna mah geus resmi ngaran anak urang teh Nyi Sariti. Muga-muga bakal gede darajat sarta hirup mangih kasenangan jeung katenangan kasangsaraan imah jeung bapa. Ulah rek karana pandeui kudu jadi anak. Ceuk Manggana meuli capetanna keur manehna ngarasa bunga. Poe eta mah poho kana kasusah kaleutikan ku rasa rasa bunga. Manggana jeung diimah ngarasa leungit hati. Kacaturkeun sorena harita panon poe geus tumbang gunung manuk recet bisarana. Pengretrean ini balegir jalma-jalma niti kemuan meninggali. Bilang ini suruh membawa jukut di sajaban. Tidak antarana rup sinar panon mepoe purun. Harun sang surya surup katukan negeri. Tidak berai cahaya layu menghibar. Cahaya nahuri mengukur matak urui. Caang berat mata kabita. Dan daunan kasorot ku cahaya layu rupana robah jadi konin uria. Matak lucu rilek melilek emas nangli. Cahaya layu hitelana reup kaayaan jadi poe. Dirang kasilih ku puting, jang-jang puting geus meber. Lalai babot patil kaleper kaluar tina panyemputanana. Kirawan ciliwat madri, Manggana kaluar ti imahna, manehna geus saged ti dirang mula. Boga niat rek dukungan ka Inan, rek minta tulung susuganan Inan bisa mere bantuan ka manehna. Teka catur di jalana Manggana geus tepi ka imah Inan. Puun denjang, aya di imah henteu, Manggana uluk salam. Di jero imah teh anu ngajawab teu dina kolotrat aya nu ngalaan kula. Berai panto muka ari lol teh Inan pisan. Oh, ini gimana mah calik mang? Cek Inan bari ngagupayan atu meni bungahin Manggana. Lantaran rek ditukulan aya geuat Manggana unggah. Gek niuk dina korsi kitu deui Inan. Maneh geus niuk dina korsi, paroman bangun kaget lantaran kadatangan ku Manggana. Mutara ti sasarina ulin kadina deuna wanci kitu. Sabeneran jang aya di imah puguh mah teu aya perlu jang. Cek Manggana bari modok saku baju. Usina ngaluarkeun dompet terus dituna luhureun meja. Ini bedana mengukur bako mole jeung daun kabung. Tapi lumayan tambah teteung hasepna keur putri, jeung lumayan tambah mana. Ah, aduna teh ka mana-mana mang wayah kita secapek pisan. Tadi teh wangsul ti kebon, jadi kelehan ca tadi. Dipi mang bade aya naon ieu teh asa rareuwas aduna tara-tara ti sasari. Cek Inan bari ngalinting daun kawung tuluy bisin. Iya jang, urang copot terlintas nawe, ngalah tere, dan anjar di bulat bulit, ya tetep we, kadina kenen-kenen-kenen, tujuan nama. Jang karek minta tulung, ka ujang te susuganan bisa mantuan ka emang. Lantaran emang te boga ka susah, ite, kumaha bisa nudungan ujang. Oh, nah, urusan nama.
Sehingga tuh gerasa urkeun, aku mah atuh nulunganana. Ari mah cacang ngartos kana kasusahna. Jawab Yeuyang bari netip sigana teh palasaran pisan. Yeuyang, mulai sama mang terek minjem duit lantaran mang teh boga hutang ka Bawihara. Satuna mah poe ieu teh geus dibayar tapi ku lantaran mang keur kuboga. Atuh kapaksa hutang teh can bisa dibayar. Atuh sajabat ti kitu apa nu jang geus nyaho pamajikan mang teh kamarina dulu. Tak kurang terang kitu jadi susah kudu aku tilu mang teh. Coba teuing pikiran kitu maksud mang teh jang. Oh kitu hanya akal mang ambil teh. Seresti habatus kamang, seresti hoyong nulungan karena kasus samang teh. Neng kumaha tuh dah beli geapan sakio beritna. Malu musuh pacak dik teh atuh mang. Tadi ge lah. Kumaha tuh ke segala walurat mun aya mah moal lebar abdi teh. Aduh kumaha atuh mang jang. Gajus biar emang teh lantaran keur teu boga usaha. Mereka yang hutang mah tetep we kudu dibayar. Malah aya nu aya deui nu leuwih berat ya. Mang teh lain sunah teuing ku hutang tapi aya deui nu leuwih ti eta. Sok manggana bari kerung. Manehna asa beurat rek nyarita kunaon. Kuduh ilang mun kaget teuing panon molohok seung panasaran. Nah kumaha teh teh mang? Naon jeung embutan teh? Iya, bunda Dejang jadi pikiran mang teh nya. Lain perkara hutang lah, tapi nu boga duit nya nyatana Bawihara jeung pamajikanana. Eta mah jang. Ucap-ucapanana estu batak deuri kana batu. Batak soak kana leukeunana. Estu teh aya pisan rasa-rasa. Jeung teh dianggap remeh we, dianggap runta bisa ruakeun jeung sato. Ari lalakon lengkepna wae kieu, geura jang, kumaha rek dicaritakeun kabeh. Susu ganan ayah gunana pikir ujang. Nang maling berat ngolo sangkan dibereng hingga melayu. Ia makia. Koko namanya. Jadi omat ujang ulah boga sangkaan gitu. Kembali ari ewa ma manual maksa. Ia ma diceritakin sote ngarah ujang waspada. Ulah tepikan alamanya sejak mang. Namun ujang mangih kasusah. Omat ulah rekumawani nyilin duit Bawihara. Omo ari gede mah. Eta teh bakal nuntun Raja Wisuna matak ngabuah ke musuhan. Tapi itu tujuan mang teh sabenerna. Hayang mere conto we ka Ujang. Cek mangkana estu dariana teh. Atuh ngurungin hap inang teh. Nah, terus mang atuh gerak kawitan kumaha lalakona? Ieu jang lalakona teh sok banyanya sing ati-ati jeung taliti. Saterusna mangganda nyaritakeun naon-naon nu kajadian di imah. Malah kejadian geus kaliwat ku aya patula patalina jeung Bawihara katut muratina. Kumangkana dicaritakeun kabeh. Ngaran inan ngarti ngarah inan ngarti pisan. Sarta ati-ati lamun rek ngeun duit ka Bawihara. Ilang anu ngabandungan harita meuli gogodeg bari ceruk ceruk. Lantaran ngarasa kaget ku nasibna manggana. Memang ari perkara Bawihara mah geus padanya, tapi aya tiba-tiba ka manggana. Asana tebet asa kadina dina teuing. Sigana ngahaja hayang ngadoja ka manggana. Sanggeus manggana rese cacarita terus nyekas lalakon. Tapi itu nu kaalaman ku Mang Dejang muga-muga we aya gunana pikeun Ujang. Ngarah ati-ati jeung kaliti utamana mah lamun boga niat rek nyelem duit ka manehna. Lantaran bisi matak goreng balukarna. Tapi kade ulah salah arti, mang malain ngahalangan rejeki batur. Situ sote ngarah jang inan tiga gamah dina lumampa. Hartos mang, disangki weh orang kitu lalakonanya mang. Kainan atuh basa wengi kamari Bawihara bangun keuheul. Kamanggana teh manawi teh aya pasualan kitu. Inan bari teu leuh gogodeg. Manehna basa Bawihara, kamanggana teh sarua keur ngaran poe oro. Jangan nyaho kena keayaan Bawihara harita. Ya kitu jang apan ka nyahoan ku jang ge. Tah tadi teh pamajikanana datang deui ka emang. Geus saterusna ngadat tiga bolon harita teh jang. Supaya gandang ngajentrekeun kateranganna. Inan meni unggut-unggutan manehna ngarasa kaget. Watir jeung lilukeuh. Dari dipikir-pikir mata karunya manggana teh jelema sakitu bagirna. Bet dihina pisang ku Bawihara, tapi hanya kal inan teu bisa nulungan. Da kahirupan manehna ge batang sakitu.
Boro-boro nulungan batur dirina sorangan ge kacida susah. Loba pangabutuh anu teka cumponan. Heh. Begitu mah teh lah pisan mah bahwiara teh. Kudu rasa jeung perasaan. Alus wae teh caritaanana wungkul jiga nu heueuh hayang nyieun kahadean. Sabar sok mapatahan ka batur. Saeukeun nyieun kahadean tapi kalakuan manehna ge pikiranan. Pantes hayang ku garong diincer pisan disebut nyuhun garong ge. Bahwiara mah jelema pedit. Inan akhirna milunya celayah kabah wihara tia awahi ku ngarasa kuhul. Meliri kamanggana tapi manggana kalah oloho. Lalu terang manehna can pati ngarti kana maksudna inan atau pok gelangnya dari anaknya. Cek yang na iraha atu bah wihara kagarongan. Asaka karang adeni mang maju iraha ya bangsa telemur urang. Por. Nah can uninga gitu. Ini hari tadi bangga nama tuh ya di lemurnya. Surbi ini mah mangga nuju di Bandung cina. Nyala res gitu mah. Hari tadi bangga nama nuju di ayah. Wah ramai di dia tuh mangga bunyi dong selalu lemur. Tapi hari abdi mah rada kaget ya lah eta penguping wartos. Mante? Mana penguping wartos mah mangte? Apa namanya kabul kurma? Cik inan bari itu. Mangga nama ulang. Mikir-mikir ke waktu luka tukang-tukang tapi tetelak teyang in. Mupuguh mah manena kungsi ditodong jin di jamret kuno jahat. Thank you.
harita nyarita dulu. Memata keterang ngajang. Tukul si ayah bejan, mutelakir itu, tapi memang kungsi ngadengi mati pemajikan mangan harita teman ketatanya nulengkep. Lantaran asati ayah hartina nukubu mamang sorangan di karugian harita teh. Malah pang aina bangkrut di gara-gara kagarohan bangke, cipun ganda. Dari netep kainan harita kerkerum sehingga ayah menipi pikiran. Masalio satu hari ketemu mangan mengutetelah atu bahwi harate. Buka ilmu ajung, dari kabatul misalnya angan, diri sorangan tetep poe. Buka ngegawe, moa tepa kanu sejen. Kurang maulah kabawa kusa kaba-kaba. Sing sabar memang, sanu terang, manggana kain milik. Bunya jangan ukur gitu tangtung-tung nama. Damau ya itu misalnya ngelalui, kajabat di manu'a bari ikhtiar. Malah ayah lagi, emang kekir ikhtiar, ku jalan ngejung ke ujangan, baik itu ayah milik. Tapi kulukulah mang teh janji ngatu bere bong bolongan sugan we ujang boga ilham hade kumacara nayu manggana akhirna balik deui kana perkara dirina katuluy mang abdi ge bujung-bujung imutan mamang uy abdi ge nuju bingung ieu teh buka kedah kumaha nyang hareupan usum ayah ieu usum nyawa geus mah waktosna teh seep dia mah ulin dahar anger unggal poe dua kali heuh sepoe dua kali. Kadang-kadang tilu kali atau puguh we bakal tebeak dipake ulin. Di waktu digawe di sawah, beas-beak, pare seep, anrikuh mang, temal ingan dari yanater. Benernya jang. Kalau memang atau sebab mang, sawah teboga kemohon komo ingon-ingon ukur beritmu ayat. Boga hayar hiji gapang pelcit kamari, kumaha atunya. Kalau terjadi bingung, pagawean te ayah, ingin-ingin te ayah. Utang we loba ari keur mayarna eueuh. Manggana teu waleh humandiar. Teu yeuh jalan usaha mah kajabi ti sabar mah. Tapi kudu dibarengan ku ikhtiar ieu mah. Daya keneh waktu saminggu deui usaha we sing getol mah manawi we aya milik ageung. Bisa kira cekap kanggo mayar hutang. Kitu we ceuk ageung mah. Cik inari bari ngareret ka manggana teu direret ulit-ulit. Memang jalan gitu, jalan jalan teh. Cik manggana bangun ponok pangharapan. Atu geus kitu maprung we nyaritakeun naon-naon nu kajadian. Ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Manggana jeung Inan uplek pisan ngobrolna. Malah teu karasa nepi kaliwat isa sanggeus sibuk ngobrol. Manggana alitan manehna balik bari mawaha teh nu ngabedegel. Lantaran usahana teu mawa hasil. Salam ayana boro-boro lenyum najan usaha ngagunakeun tanaga oge susah atu komo lenyum. Gancang ngacarita waktu nu dijanjikeun ku Buratingan geus bea. Malah mah kudu geus kabayar hutang manggana. Tapi manggana teu usaha teu hasil usahana boro-boro bisa keur mayar hutang. Geus ngagawe puguh hutangna kalah kana mahan kana sejen. Lantaran manggana para mitra teu bisa ngayakeun leuwih pikeun mayar hutang. Usaha makul kumaha usaha berkah dikaler berkah kilo sakur aluka rong bakal ayah hasilna pun dilaksanakan tapi kenyataan amat kabeh dihasilna kosong. Dina poe nu panuntungan harita teh isuk-isuk manggana ngajeritu ditepas bari moyan panon ngolohok kana tihang lalajo sirin hideung anu keur ngalit ka luhur ulah patetep jeung baturna sirin sok diadu. Sinyal masa salaman hula najan lo bagi ke ayam kaliwat. Kabeh sok sasalaman. Berupo kayaan kitu manggana ngan seukur bisa ngeliat sibu. Lantaran mangsar beda pisah jeda siru. Boro-boro sasalaman ula tepung unga bulan gehentu. Mana komo lamun ningang kajel mahara. Boro-boro sasalaman sinyal tekalah yang ngarekan bari ngejajak. Matak aneh hari jelma ibu gapolo gara. Alis nina rejim babat turana namun ala laku, tapi lahir ari manusia. Hidup teharap pesan jil batur kalah sok silih kerekem. Sidari silih kasoro rejeki, Kudepulah ari ayin. Waktu nubis nil dan jikin kali sapoili. Situ berpulih pengitung nanda. Kudah makan ari bis diculponan jangan gitu. Tapi kumah hati dari itu yang wai. Usaha hese, lain itu usaha, lain itu ikhtiar, tapi itu hasil.
Manggana ngomong sorangan keur kitu kuring di imah nyampeurkeun. Geus beuk si Sibili berani bangun ayeuna. Kitu teh bari geus orok ka kareusu. Kumaha ayeuna teh Kang Gana? Akang geus nunggu urang teh rek kumaha lamun durati anage deui. Kudu kumaha pijawabeun urang? Cik imah bari nitip ka salakina. Sorot panon bangun salempang. Hei, mai pugu akan ikut mikiran hal itu. Tapi dah tetap tekap mikir lantaran itu ayah pijalan yang hadir. Bagua barang, uuh barang. Minggir, uuh meri. Jawab yang kanya meninggal mas. Paroman semua alum nanakin ukir bingung. Ya kumaha atunya dati cukup ku dipikiran cik atau beakin pangabisa tekan gana. Dah tetap murati ahmual benang di persabenan. Tentu bakal maksa, terkadang bakal nyarekan waklak dasar. Namun hutang urang teu kabayar teh. Kumawe carana Kang ulah cicing bae. Di imah tetep ngajijurung ka salakina ngarah cicingna bari mikir. Anu satuhusna kudu imit usaha deui. Lamun Manggana teh ngahuleng. Manehna mikir sajroning hate neangan akal pikeun yang hareupan anu nagih. Jajan utuk Manggana geus asa muter oge. Kekeh wanyu diputra mikiran hutang. Tapi dah kudung dipikiran nama duit. Akhir namanya kena duit dari ragu-ragu. Sebab menjang mikiran naon-naon oge. Mudi teangan teh duit. Damun ayah duitnya mua susah. Eh, semai lantaran uang duit. Damun mua. Uga duit mua susah teh. Mikiran ana. Puluh kemalam undus kia ya. Hari kanggana. Kuingin nyahu. Mun ayah duit mua hese. Sebab ku duit masa garupa ge moal burung beres. Tapi ulah cukup ku kitu Kang Gana, cik atau usaha deui nu panuntungan. Samemeh burati jeung bahwiharana ragih deui. Jeung deung pergi sukeneh ka mana we atuh usaha meakeun saka panasaran. Cik mimai masih keneh ngajujur ka Kang Gana. Sangkan usaha deui. Yang seri, tuntungnya tapi tebis seri koneng, seri lupuhur bir koneng temen. Sehingga nanti tas nadar ciri. Letah kesen kabina-bina, jeng hasil mutaya tal pepadana. Malah liwati hasil tepahit mengolele. Cik Manggana bari nyengir tapi hatena asa perih kabina-bina. Akang bakal ngabodor dan muarane atau kang dina kayaan kiem yang paling-palingnya ukur namahan bingung. Kemal diimai bari jajan dulu. Barihnya bingung lain bobodohan. Estu nyerep kana ati. Terus kana jajan tungsu maramah kana bayar. Malah sarege kabawa ngimpi. Kasusah nanti daik ningka. Kabingung untuk kabur. Sigan lilek jeng betah cicing di biimai. Ayin emak kiwe mainnya. Akan ngerekin kepanasaran. Poh iya akan ngerekini. Pikir usahanya yang dulu. Darah hutang bisa ketereh kabaya, tapi omat sih sabarnya. Namun ayah burati yang lagi serta menyarankan ke imam, atau yang tindakan kasar omat, ulah dilayanan. Itu emang ya, ulah dilayanan. Toko nama tarima, wekalayan kasabaran, urang madagus kumaha. Cika ayah anak-anak, gitu. Jadi, nu penting mah, bejakeun, akan keur usaha kene. Sarta minta tempo. Reana teh nepi ka akan datang. Tak kitu wae ieu mah. Cik Manggana para mitra akhirna mah. Manehna nekan. Rek ilit di pikir meyakin ka panasaran. Rek usaha kana rada anggar. Kan ngarti atuh kan. Jung atuh geramian mumpung gisu kene. Mana bisa buru-buru mulang deui. Tapi omat ulah pohonnya. Pencah sarapura rek ilit teh. Jawab diimai bari rada marahna. Yes, aku kudu we da penting beuteung ke modal utama. Hayang ge moal jalan namun beuteung teu cocok ka dibutuhna. Rek atuh sing jongjong kadinya asup budak sing hati-hati akan aya rek dangdan heula. Diimai doakeun si hasil dimaksud. Usaha akal si hasil. Cek Manggana bari jungnang teh. Sama kan tantu ku kuringnya didoakeun najan teu dipenta oge kuring matara kenat-kenat ngadoa. Sangkali salaki salamet sarta hasil nu dimaksud. Jawab diimai bari nu nangtung atuh sup duanana ka tengah imah.
Mangkana terus dangdan ari diimai nyarekeun budak dina paralitina. Terus nyadiakeun sangukeur salakina. Sanes sagala tarapti mangkana ieuit ninggalkeun imahna. Rek usaha nyangan duit pikeun mayar hutang ka bahihara. Najan harepanana ipis oge mangkana tetep init kalayan sumanget. Kue paling tinggal pikir kue nangtukin antara senil jilnya. Sangat kue iu pikir ayu kacilak beri harga. Namun usaha ayu hasil hartina rumah tangga ayu bakal tetap tenang. Soksana dan hidup segala kurang. Tapi sebaliknya laman ayu beri hasil dengan usaha. Disyakin mamalak bakal datang. Tengah bakal kejadian. Tetela muamah takdirilah. Mesti cing aku turunnya ke hijab petunia kalau disim abdi. Selamatkan diri abdi tina dodoja. Margita ayadin pantas dipuntangan ku disim abdi kajabi tibusti. Langgana ngegerentas diri hatena bari jauh-jauh lirupan. Bukilah buki jauh ringalkin lembur. Bareng jeng naik napanun poe kaluhur. Bukilah tercahayana buki panas. Mata kaledang bayung yang. Tapi manggana tetap memampah kalayan sumang, hari tateh ngejujud di kapota. Thank you.
dituturkeun di imah Bah Wihara harita Buratiah jeung Bah Wihara keur dariuk ditepas. Parinyang hareupan Ci Kopi Pahit jeung lalabuhna ari nu beunghar mah diuk getara kosong. Kudu we dibarengan ku dahari. Teu jiga manggana jeung Bi Imah ngan ukur ngariung tuuh. Bari ngobrol mikiran kabingung teu aya tungtung. Tapi beda deui pikeun Bah Wihara. Kumaha ieu, Bu? Kira-kira kasih gana teh. Reku abah, reku ibu. Bah Wihara ngamimitian nyarita. Siga namah tisa memeh ngagus baradami rek nagih deui ka manggana. Abah mah calik-calik weh singraos. Keur bae kasih gana mah bagian kuring. Tantara boga janjina ge kuring. Tapi moal wae ka ayeuna ke sakedeung deui kira-kira pukul 10. Ayeuna mah siga ge keur eueuh biasa sok ngider. Ngan usaha tapi teuing ayeuna mah. Sabab geus poe bungsuna ieu teh sakuluna mah. Sigana kadieu kamari teh. Syukur atuh tegasna ter. Punya syukur atuh. Moga-moga we sing hasil ayeuna mah. Geus dibere tempo saminggu. Sigana mah beunang ayeuna namun teu beunang wayahna kudu beunang. Sigana geus aya alesan. Ayeuna mah ayeuna kudu bener-bener ngajar hutang. Tanggung jawab kuring pokona mah. Syukur atuh bangun nu ngarasa yakin. Tuduhan geus biasa meunang lagi, lamun teu beunang duit sok ngalala sagala dirinci. Aya hayam, nyahayam dibawa. Lamun aya doma sok dipungpun domana, numatak boga hutang ka Buratia. Jelema teh sarua jeung boga hutang ka Garong. Lantaran teu aya pisan ras-rasan tara ngadenge caritaan batur, mulu meungis menta dipikeureun. Ngadenge caritaan Buratia Bah Wihara teu nyarita deui manehna ge diuk ku Bah Luhai dina porsi. Bari ngelepes ulepus ulun surut. Hasepna meni nyerebung ditukangin imah reang soradoma jeung soang. Manuk putra jeung titiran reang di sarada matak waas komo beo mah meni baceo. Bah Wihara ge meni lehek ngadedengekeun sora manuk. Sanggeus sarada lila. Jung Buratia nangtung terus asup ka tengah imah. Manehna dandan satakal kebak tiga ngahaja hayang mapanas ka batu atawa hayang pamer ka balarea yen manehna jalma beunghar sanggeus sagala tarati terus nyampeurkeun deui ka Bah Wihara. Kuring rek lagi heula abah. Abah mah tingiringi masih raos-raos. Oh berat ubra miang ka ditu. Ceuk jawaban Bah Wihara. Saterusna para mitra manehna mah melong deui kana manuk titira nu keur ngelak misalnya. Buratia terus turun leos imit ngajung-jung ka imah manggana. Rek nagih hutang janji jeung hutang duit ka manggana. Teu kacatur di jalan Buratia geus anyong ka pakarangan imah manggana. Terus muruk kana golodog meulah tuluy tengah temo sagala. Sagala ditempoan sigan naksir gedena imah jeung eusina imah. Barang keur tengah-tengah kitu torojo bi imah nyampeurkeun. Paroman ngagambar kinuruas jeung kaget kuat nyamat ka seneh. Kuluh kening ayah temo mah ngalingih agan. Nya bener, kami haja datang. Rek nanyakeun perkara janji sigana teh, kumaha geus aya duit teh? Emal Buratia meni teu sabar nakeun. Kakarajo ge geus nanyakeun duit. Puguh Bi Imah meni keuheuleun, hatena ngarasa panas tapi nguat-nguat panik. Laras mah atuh lingih agan. Buratia tina jawab cuk katepas. Geus diuk dina sanak nu geus rawing paroman tetep hasil. Sigana teh mahal pisan seuri malah mah jamedu. Panon rarat-rarat nempoan pangisi imah. Bi Imah beuki ngageter hatena geus diuk nyangareupan sena. Kamana salaki maneh imah? Ceuk Buratia. Hatur uning ngagan kanggana teh nuju milarian ka usahaan. Di kalangan imah teu acan mulang, rupina mah teu acan aya hasilna agan. Jawab Bi Imah bangun gempur. Lantaran paroman Buratia beuki hasil mah. Kami malah nanyakeun usaha, rek nanyakeun sigana. Saterusna kami rek nyokot duit teh, lantaran maneh geus janji. Rek mayar poe ieu, tapi naha, teu aya ngalawa ka imah. Apa janjina ge rek dianterkeun ka kami? Buratia geus meniti ngam. Sanajan dayagan pun lanceuk teh teu acan tiasa nyimponan kana janjina. Mugi sing hawatos we atuh ganda ari parantos aya mah. Moal dilami-lami, kantosna ge bakal disangakeun ka bumi juragan. Tapi mana buktina? Kami menegis nyeri bahum sosongnya itu. Ngadilkan rek mayar hutang, tapi itu datang-datang. Malah yang dia datang, kadil kalah ke awal.
kemana nu benerna? Burati ah si Ganu teu percaya manehna tetep hayang tepung jeung manggana. Dadana karasa sesek ku amarah si Ganu geus hayang geura gantawan nyarekan ka manggana. Cipinodana ngagaan kanggana teh teu aya di lolompol. Ayeuna nuju usaha saurang teh upami juragan sumping mungkin kabijaksanaanana. Nuju kersa masihan waktu nuju kadongkapna kanggana. Tak kitu amanatna teh gana teu uninga we. Talon bi imai leuleuy. Alasan bungkul. Si Gana mangan aja nyingkahan kakak makan unagi. Kami mah teu percaya kana caritaanana, labongan abu buktina. Ari mung ditagih ulah sok nginjeum atuh. Atawa lamun mung ditagih kudu hidang mayar. Ieu mah mana hidang teu ditagih emung. Apa jelema borong kitu teh teu nyaho di kawajiban. Sok cita ka dieu si Ganana. Bukan mere ceritanya anu bener. Mun nyebut wae kitu. Berarti ah dari muralan kami iman. Manehna tetep dipercaya. Ari juragan kenah naon dipiwarin ka dieu teh. Sapan kanggarana jadi gitu aya, leres abdi magang. Mau bantu ngabohong ka juragan. Tapi sajabi ti kitu abdi sareng kanggana teh. Kupisan-pisan aya maksad bade ngangles kana hutang. Da abdi di rumah os dadu sametan ka juragan sarta masih keneh sangem ka wamaya. Mun teu acan tiasa ayeuna, jarang teu acan aya. Atuh salajengna deui kanggana teh teu gaduh maksad ka ngimintahan anu nagi. Mun laras-laras nuju usaha heula. Nuju sinyawakan sia tugas. Mulai sabisa-bisa ngadukin usul ngarah Burati mah tekekeuh teuing. Yang imau, kami teh geus teu hayang ngadenge deui alasan jiga kitu teh. Kami geus ngarti karena sakabeh taktik si Gana, sarta kami ngarti karena caritaan maneh. Maneh teh ngahaja bade mijeum si Gana supaya teu jadina alasan keur usaha si Gana, tapi kanyataanna ngajauhan nu nagih, mung nepungan da mung mayar kitu. Ampun paralun teuing agan teu pisan-pisan gaduh maksad kitu. Dinilai megat kalimat tina awahin tutup kuat ngadenge panudingnya Burati. Teguru ngangkir, dah kami geus moal nanyakeun ayan teuna. Lantaran geus bukti kanyataanana. Kami mah teh kudu kumaha? Kudu kumaha kami mere kalongaran ka maneh teh? Mata cukup waktu anu saminggu. Anu pake naon atuh saminggu teh? Mana hasilna pada eueuh? Burati ah beuki sengi. Untuna kakerot nahan amarah tapi diimai tetep usaha sate kapola. Pikeunna nekan perasaan sarta sabisa-bisa manehna kudu tenang. Sarta nyabar-nyabar maneh nya hareupan urang. Kadang pungising percantang ka abdi-abdi moal mungkir kana hutang. Mungkir maos ari bade nyingkah anu nagih. Mari masa upami perantos aya moal kedah ditagih tantos bade disangaku. Atuh salajengna mugi juragan keur taung surmana kanggo masihan deui waktu. Mugi kadongkapna kanggana. Da abdi mah teu tiasa naon-naon. Dimai sakali deui ngajukeun pamentang. Leng Burati ah mah huleng manehna mikir dina hatena nimang-nimang kana pamentang di imah. Sanggeus kapikir Burati ah narik napas panjang pok nyarita. Hanya kal waktosna saya kurang itu. Burati ah maksud masih di mana yang berlainan biasa. Aku para wargi rupina dugi kadieu bae heula carios nyambung judulnya nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika minahan mudah-mudahan para mitra salamna aya dina kawilujengna. Langkung saur bae carek dina mang dongeng pinyidongeng kirang ngagemakeun hapunten. Dengan para mitra wilujeng kantun baik permenas.